Alhamdulillahirabbil alamin, Cece sehat. Alhamdulillah pangestu. Alhamdulillah. Kamana? Amin, kamana wae meni asa. Aya Cece depong-depong. Ah, meni ngadepong wae ni resepnya. Ngadepong di nu naon? Di hatimu. Alas ya di hatimu moal teu rapet jigana teh nya. Ai meni. Ya, ayo gas kuy, gas asa kuy, tara ngacung sugan teh ka mana kitu ieu teh cekeng teh. Asup disinjang di kacamata Mang Akum kana beca wilujeng siang insan Medina. Assalamualaikum sadayana. Aduh, waalaikumsalam. Calana nyandak ager ngalangkung jalan sawah insan Medina nu balager tong kalangkung kana ibadah. Eta pisan. Naon tadi teh mimitina teh? Ka dicala. Aduh, dicalana deui wah. Dicalana kana ager gitu. Nyandak ager. Oh, nyandak ager, dicalana nyandak ager. Atuh lepas tangan atuh kumaha ieu? Teh jago ngalangkungna jalan sawah cobi. Ah, atuh kera bingung. Dicalana nyandak ager. Jadi kumaha sabelah-sabelah? Dicalana hungkul gitu tah. Oh, celana hungkul kaluhur teh di baju gitu. Alah Gusti, atuh agerna uplak eplok ya. Agerna teh eplok-eplokan atuh. Ngegeder si ager teh. Eplok, eplok kiri, eplok kanan. Ager-agerna badag teh. Dua, dua. Agerna Yupi. Oh, agerna Yupi. Agerna dua tapi ditangeui meureunnya. Dua kiri kanan. Tapi badag sabelah teh gedena. Tahu. Heuh, ager ya maksudna ieu ngobrolkeun naon teh ya awai ieu. Auk mah murag. Nah, ager rebut murag. Matakna ieu ari ari nangeui ager ulah bari di calana. Heeh. Heeh. Tong di calana. Tong atuh. Kemana meni? Eh, kan bae da moal aya nu noe. Moal aya nu noe daripada ager-ager sok. Keur mah uplak eplokan. Tong di calana maksudnya di erok atuh, teu di erok di sarung nah. Oh, gitu. Dan teu calana wae atuh. Nya kitu di calana euy. Nih kabayang kaluhur ager ka handap. Heeh. Aja. Agerna teh Yupi. Jadi teh mun kita kan diem kiri kanan gitu gitu. Iya mau nah jeung diem atuh. Nya, ya ai Yupi teh ente ente nante teu uplak eplok. Heeh, teu uplak eplok ka Yupi mah. Tapi ya cuma resep nu uplak eplok. Oh, kiri kanan aja. Ya. Agar nu badag seger. Wow. Kamu berang-berang kieu mah. Pakai es enaknya aja. Hah, na kekeset mah nya aya agar kekeset. Itu pakai es. Oh, pakai es sugandana kekeset. Iya. Ini gareuleuh agar dina kekeset ngadapang begitu. Dia jawab pas cengkat teh aya aksara welcome. Agar. Geus ya, ngadon ngobrolkeun ager. Tina ager jadi manjang. Henteu panjang ager mah buleud we. Panjang mah tadi teh lamun teu di calana. Tah, pasti bakal panjang. Rokna ya. Rokna panjang teh. Pan teu di calana. Nah, kemana wae Neng Gigi? Ih, sok. Naon teh? Kade. Naon nu panjang teh kitu da ece mah rok. Kan teu di calana jadi make rok ece mah. Mah nya make legging wae, legging nu itu teh lagi can mahi keneh. Legging aja ge soe. Hayo we di legging sakitu logor teh. Kebayang anger we pas lamun naon nanang we ager kencak ager kencak katuhu make legging logor anger kagugusur da logor teh apa. Legging legging teh dipake ngelap galangan sawah meureun. Rek ngangsodkeun da hese, rek ngangsodkeun agar murag sok rek milih mana. Geus ah ieu. Agarna bisa uplak eplok eta. Ya, oh, Anehan. Uplak eplok jabani. Ngan tong apaleun Kang Alex. Hah? Kunaon Om Alex? Atoheun aya geruplak eplok mah ya. Gusti Om Alex mah nya. Moal moal. Teu kaop ninggal ager eplak-eplok. Teu kaop eta mah komo agerna nu bodas mah lah Gusti. Ah, si ager apa tuh? Dikecelokan ager eta eta mah. Ager nu eplak eta ager nu herang da geuning. Ager rasa vanila. Ah eta pisan. Nyem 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 nyem. Make creamer. Ulala. Oh. Seger Pak RT. Moal hoream Kang Alex mah semangat we. Ajong hoream. Seger. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Agerna teh dihaneutkeun. Manya ya ager dihaneutkeun atuh. Ager dihaneutkeun. Ager mah tina kulk. Keun bae tiis keur dimaksakeun kudu haneut. Aja ager mah langsung am. Nya tah kitu. Nyem nyem tah. Am dikecerok teh langsung ka di katuruy buleud nya. Rasa vanila. Geus atuh ieu meni hayang we di dicipta-cipta. Astagfirullahaladzim. Sok ieu. Ya hayang baja jeung cinta. Jadi we abaong hayang ager langsung ngadada. Uluh. Kan gigi abaong, ah barada kita. Ah, nyem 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 nyem. Ya mending rasa vanila. Make creamer. Gusti. Ya tinggal di dieu teh loba nu ieu. Oh iya, saha wae teh nu hayang ager ya Allah. Abaong, aya Kang Alex, aya Kang Agus. Ieu teh jalu hungkul. Jadi lamun urang ngobrolkeun ager teh sok ka mana wae. Iya, agerna kiri kanan kiri kanan. Padahal keur dicekel lain. Ah, ngobrolkeun ager kenca katuhu uplak eplok gitu maksudnya. Ieu loba lalaki di dieu teh sok nu lain-lain wae. Nyandakna di celana hungkul. Ini make legging, leggingna nu morosot teh geuningan. Siga pasya ungu nya. Anu ditujek ku neng ninya teh teh naon ya lapatan sih legging. Heeh, leggingna teh disijak ku neng gigi jadi disangka elap. Masa kondangan ininya teh. Eta teh ya. Legging nu logor teh geuning. Heeh. Jadi legging teh. Aya legging morosot teh. Ada, eceng ada awakna leutik atuh make legging teh cek eceng ge kudu anak anu ukuran SD pan cek eceng ge. Jadi legging teh dipake ku eceng mah logor we. Ka handap poros digugusur ku suku. Heeh. Eueuh nu mahi, eueuh nu meujeuh. Tah legging teh ieu mun model Mamah Ipit, mantes make legging. Pasnya ceng pas. Amih Yayu. Wah, mantes cingali teh. Gitu nya. Legging tuh. Amih Yayu, Amih Yayu ya legging. Eceu make legging eueuh pikahayangeun. Kalah angsal-angsodan. Dicekal tadi, sakali diangsodkeun teh nepi kana beuheung kana eta dada. Ya Allah, panjangan legging deui. Geus ah geus iya, beuki panjang tina ager kana legging. Ya Allah, utami kanggo nya, utami kanggo cekena. Hatur nuhun. Cekena sing sehatnya sih. Amin. Amin Allahumma amin ya Allah. Ya, hapunten nya Intan Medina ieu agerna da moal kasasahakeun ya. Tuh moal dibikeun agerna ge peng abang rek kumaha. Kanggo ayang. Kanggo ayang sejami eta mah dengan penuh cinta agerna ge ieu. Penuh kasih. Moal kanggo Abaong, moal kanggo Om Aok, moal kanggo Om Alek mah geus aya nu mangnyieunkeun Ci Ate. Ah iya teh. Sadayana Insan Medina Wide, sadayana Insan Medina wilujeng siang. Oke.